Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Maleh deuk ngunu bingung jeung salempang. Daeng. Daruki deh tidak ngol sanggup ai. Heut nyut dua lama ngalinya iya. Dah, teraskan kumaki. Heut dengekeun heula kumaneh atuh daeng. Daruki. Sabab di mana engke silaming aya datang ka dieu? Ieu jembat teh geus kosong eumuh pangeusina gitu da. Jadi maksud di guru mah samemeh si Rawing datang urang geus pindah ti ieu patempatan kitu ki. Alhasil mun si Rawing aya datang teh di ieu tempat teh geus kosong teh sasah gitu ki. Nah urang geus pindah ka mana kitu kira-kira na ki guru? Ya urang pindah ka nguha balengnya we. Tempatna tapak ngunuk ngawula. Oh. Etna tempatnya lalak ngasama ngunyak-mak nyasa. Nah. Jadi maksud ki guru mah urang teh bakal pindah ka guha bau reksa. Tempat tapana guruna ki guru gitu. Nah, etna. Nah. Rada kasih oge mun kitu mah ki. Nya ari kahayang mah ya mudah-mudahan we Ki Hambaraka bakal mampu ngabinasakeun si Rawing. Sabab ceuk Ki Hambaraka ge tahapan ajen pangarti si Rawing sanajan kungsi cicing di tempatna si Rama Pamungkas tapi moal tepikeun ka mibanah kakuatan ilmu seperti si Rama Pamungkas. Kitu nurutkeun ijiran Ki Hambaraka mah Ki Guru. Ya bisa nyanyi bener. Nisa wae salah ena inyilan Hambaraka teh na. Duh asa tengah na kadengena. Ngomong naon sia? Entar ki. Teraskeun we. Sabab jeung ngeunteulan batin gaula mah da. Si Hambaraka masih keneh bunga ilmu simpenan. Anu ayah hubungan nana yang gak nguatan lalu siluman begu di alam gaib itu da'i. Oh. Jadi Ki Hambaraka teh boga ilmu simpenan anu henteu bisa sambarangan digunakan meureun nyakinya. Gitu. Ayah hubungan nana yang kekuatan ratu siluman begu. Gitu. Waduh hebat. Oh gemun kitu maki gurunya. Kekuatan ilmu simpenan Ki Hambaraka teh. Ya, sugan we atuh bener. Ku eta kekuatan simpenan si Rawing bisa dibinasakeun Ki Guru. Memang gitu. Nu dihalapkeun ku kaula oge da. Yani mun si Rawing bisa dibinasakeun mah. Ngali tinggal inggilkeun we. Ilama mamungkas naon hese-na. Ya. Ya, memang benar eta caritaan Ki Guru teh Ki. Mun si Rawing geus bisa dibinasakeun ku Ki Hambaraka mah, ya urang kari tinggal nyikirkeun si Rama Pamungkas we. Carana nyaeta ngahijikeun kekuatan ilmu gabungan, ilmu Girijaladi anu Ki Guru jeung ilmu Sagara Embel anu Ki Hambaraka. Ku kekuatan gabungan eta ilmu daru boga keyakinan si Rama Pamungkas ki bakal bisa dibinasakeun. Dina sajroning ngadedengekeun kana obrolan si Dewanista jeung Kandaru. Harita ayu manganti nu aya di jero engon ngomong di jero hatena.
Cek si Dewanista ama cenah ama rawing teh bakal aya datang ka dieu. Malah samemeh tapi ka dieu bakal papangih jeung Ki Hambaraka. Mereka kampung kahuripan kalawan tujuan ngebinasakeun Amarawing. Mudah-mudahan wae Amarawing mampu ngukulan ajen pangartina Ki Hambaraka. Anu saterusna ama bisa datang ka dieu. Tapi tadi cek si Dewanista mun bener Amarawing bisa datang ka dieu ge. Kayaan di dieu teh geus kosong, kaya pangeusian. Si Dewanista memang jalma licik. Kalau karek terus pindah ti dieu. Amarawing engal sumping atuh. Kebaskeun abdi tina cengkramana si Dewanista ama kitu galecokna hate ayu manganti dina waktu harita. Ayu manganti ge terus ngabayangkeun kadatangan si Rawing anu nulungan ngabebaskeun dirina. Saterusna bisa kumpul ngariung deui jeung Jaka Sinangling anu jadi salakina. Sedengkeun si Rawing anu dibayangkeunana harita jeung Manggali keur lumampah. Baraya Sakra yeuh. Nya eta rek ka tempat padumukanana si Dewanista. Da puguh geus meunang gambaran ngeunaan lebah-lebahna ku si Topeng Mayit. Di tempat anu sepi anggang tipi lemuran. Harita lantaran ningali Manggali kayan lages lungse. Saterusna si Rawing ngajakan heula leureuh di tempat anu jauh ti lebah jalan anu keur disorang. Dariuk nyarane kana tantangkalan bari ngarasakeun hiliwirna angin leutik. Si Rawing anu harita nyarita. Sagera lages ngarasa capek mah apadan ngomong we ka Awing atuh. Hayang leuhula kitu mah. Jeung asa-asa mang. Jegudul terus maksakeun maneh. Geus katingali atuh leumpangna oge. Bineung ti tatarajong ari geus capek mah Manggali. Ya. Manggali menjadikan tilawasan nyaritana kitu. Mau mengajakkeun leuhula teh. Sebab menghatikan Jang Rawing mah seperti yang tidak ngerasa capek. Padahal kita teh sudah menjadikan jauh juga rumah partainya. Yang meninggali Jang Rawing mah ya Manggali juga jadi apa itu hayang menurutan begitu tah. Tapi belum bisa juga. Ya hari kacapek mah Awing geus sarwawe Manggali. Ngarasakeun karipuh mah. Ngan lantaran geus kalatih minang lumampah jauh. Bari teu minang leureuh gitu. Apana sagarupa ge ari geus biasa mah jadi bisa gitu Manggali. Anu matak ngalakonan lumampah ayeuna ge ieu teh itung-itung latihan. Engke mun geus biasa mah muang tebikin kami nang tita tarajong gitu Manggali. Oh. Ya memang betul juga yang diceritakan sama Jang Rawing teh. Ya Manggali selama ini memang baru aina deui gitu eta jang apa itu menyorang lampah ke tempat yang jauh begitu Jang Rawing. Ya kan tetapi Manggali itu menjadikan penasaran juga sih Jang Rawing. Nah penasaran kumaha gitu maksud Manggali teh. Jika sok jelaskan Gawing. Iya. Yang menjadikan penasaran Manggali teh. Jang Rawing. Manggali semakin gumasep ya. Biarlah. Apakah tidak akan menyalahan nih keterangan dari si Topeng Mayit tentang lebah-lebahna tempat padumukannya si Dewanista. Sama kalau si Topeng Mayit ada yang kaliwat seetik saja akan menjadikan masalah bagi kita yang sedang menyorang lampah gitu. Alah, si Manggali bener diperhatikan tidak sebagai gumasep. Aduh,
nyama tepikeun ka mereka terangan anu salah atawa aya nu kaliwat atuh manggali. Apanya si topeng mayit teh kungsi jadi muridna si Dewanista gitu. Nyatalah kungsi babarengan saimah di tempat nu bakal didatangan ku urang. Aduh ku awing geus dicatet dina pikiran ngeunaan keterangan si topeng mayit teh. Jadi mau tepikeun ka salah arah gitu manggali. Hai, ya, ya baguslah hari begitu mah jang lewing. Nah, sekarang yang menjadikan pertanyaan buat manggali teh, tindakan apa gitu ini teh yang akan dilakukan sama Jang Rawing kepada si Dewanista yang sudah menjadikan kasiksanya lahir dan batinnya itu Nyimas Emanganti gitu. Sebab menurut Manggali mah orang seperti si Dewanista tidak bisa diantepkan gitu. Menjadikan harus menerima hukumannya gitu Jang. Apanya dari si Dewanista gak bisa diajakan cacarita mah. Manehna sadar tina kasalahanana. Nyata kudu make jeung riributan yang geus we kali tinggal sasalaman gitu. Seterusna ayu manganti bisa pulang ka Pilemuran bareng jeung urang. Apanya jadi perang Mandala Herang nyaeta herang laukna herang cayna benang laukna gitu manggali bener deh. Ya menurut manggali mah tidak akan menjadikan sesederhana itu Jang Rawing. Kalau membandungan ceritaannya si topeng mayit tentang si Dewanista yang apa itu kungsi menjadi gurunya si topeng mayit ya, orang seperti si Dewanista termasuk orang yang tidak bisa diajak babadamian gitu Jang. Atau yang tidak bisa menyadari kesalahannya. Orang seperti si Dewanista mah akan menjadikan mereka doang weh kata Manggali mah gitu dah. Ya eta mah pancek Manggali. Buat teuing eta dugaan Manggali teh nyalahan. Nya urang ajakan cacarita heula we ku sikep anu hade. Apanan kedatangan urang mah rek nyeun tindakan kaributan nepungan si Dewanista teh, bener teu? Ai, ya bisa memang begitu Jang Rawing, kalau pamaksudan Jang Rawing mah. Akan tetapi kalau ternyata si Dewanista menjadikan kekeh mengajak ributan, malah terus nantang untuk izin jajatan, kan mau tidak mau apa itu harus dilayanan. Ner teu? Masa iya Jang Rawing akan cicing saja kalau si Dewanista melakukan tindakan. Ya mun bener tepikeun ka kitu mah pandan awing ge kapaksa we kudu bisa ngigeulan kana sikap jeung tindakanana. Kumanggali ge apanan ka Bandungan, awing sabenerna mah geus beda jeung waktu ka tukang-tukang. Tarung ngagunakeun ilmu silat mangsa ngayonan anu jadi lawan. Anu matak kari kumaha mbehna we lah Manggali. Kumangge we ngeunana hal eta mah. Aduh, ieu angin leutik ninga heliwir meni siga anu ngajakan kudu ngarenyepeuleum heula sagedeung sigana mah ieu Manggali nikmat kieu. Duh. Heh, awing rek peuleum heula ah. Peuleum heula. Harita silawing geus terus ngalengut tunduheun terus sare bari nyarande kana tatangkalan. Sedengkeun Manggali harita jadi katarik perhatianana. Waktu rentang-rentang ningali dua urang jalma anu keur lalempang. Anu narik kana perhatian Manggali mah salah saurang di antara eta dua urang jalma teh puguh geus apaleun ka Guntara mah. Geus kitu we diparangkeunana. Harita Ki Hambaraka jeung Guntara anu keur lumampah rek ka kampung kahuripan beterus ngaliwat ka lebah dinya.
Sok sanajan jarakna masih keneh rada anggang, tapi Guntara ye terus merhatikeun ka lebah tempat tamanggali jeung si Rawing. Guntara ngeureunkeun lengkahna. Ki Hambaraka ngareret ka Guntara baitus nyarita. Kunaon mah kalaka eureun di desa Gudeul? Masih keneh jauh ka kampung ka Huliban teh euy. Manya geus sayang leuleuh-leuleuh wae maneh teh, Sergun. EBSMS ya. Gampang caper. Kawas bikang mah Sergun euy. Aduh, sanes kitu pangresep. Tapi punten-punten ya. Punten-punten pangresep punten ya. Abdi teh sanes hoyong leuleuh kitu pangresep. Namun itu tuh aya dua urang jalma anu keur ngaleureuhkeun kacape pangresep tuh tinggalikeun tuh. Punten, punten, punten. Abdi jadi katali kalong teh, katali perhatian ku eta dua jalma pangresa. Margi kanu saurang mah abdi teh apa eta teh si Manggali gitu pangresa. Mana Sargun? Itu pangresa, itu tuh, pangresa tuh, itu tuh. Mana mangkeluk anu dimaksud kumana teh Sargun? Duh. Tuduh kan ganjang ke aing sekalian, duh, duh, duh. Oh, itu, bangsa, oh, punten, ya. Guntara nuduhkan ke lebah tempat leureuh Manggali jeung si Rawing. Jadi maksud mana, eta, mangkeluk eta, si Galiteh rek disampurkan gitu. Rek nanahal, maka disampurkan sekarupa istri Sargun. Buang-buang waktu maneh mah. Mangas teruskeun lebang lah. Ke heula sakedap pangsa sakedap ieu sakedap ieu. Punten. Abdi jantan parasaran itu bangsa ieu teh punten. Margi abdi teh terang si Galih teh ngadunungan ka Saraswati pamajikanna si Rawing gitu pangsa. Tapi punten ieu. Jantan punten sales bade ngapangkang kana pangajak pangsa. Namun abdi panasaran hoyong ngayakinkeun eta anu babarengan jeung si Galite saha? Kitu maksad abdi mah pangsa. Ki Hambaraka ngahuleng sakeudeung bari musirkeun perhatianna ka lebah si Rawing. Saterusna Ki Hambaraka nyarita deui. Mangkeluk batul nasi gali mah kadehna ku aing keur hees geulingan Sargun euy. Yani maksud mane pangna disambelkeun teh rek naon sateh? Kudu boga maksud jeung tujuan Sargun sateh. Ala kudu puguh tujuanana teh sateh. Nya urang taroskeun we ngeunaan si Rawing pangresa. Nah aya di lembur atanapi teu aya. Hanas kurang dibujang ke kampung Kahuripan gitu pangresa. Tapi punten ya. Ari pek si Rawing na aya di tempat. Namun punten ya. Abdi sanes bade ngatur ka pangresa. Ieu mah usul ti abdi gitu pangresanya. Janten urang teh. Kedah nyamperkeun we ayeuna mah. Kitu urang naroskeun gitu. Supados gidigna urang. Lumakuna urang teh. Nyana hasil gitu pangresa. Aya benerna oge caritan maneh teh Sargun euy. Heuh, salahna mun sakalian ditanyakeun ka Gali, si Gali. Kumaha si Saraswati keur aya di lembur kitu? Aing masih kene panasaran eucan kaburu kaasaan ka si Saraswati teh euy. Puleng sigana mah euy. Alah. Segehan kitu Sargun euy doh. Jadi kebayang deh, ku aing tuh serang si Saraswati, eh. Gadona, aya nu beulahan tengahna teh. Panona cureuleuk. Pipina ngadaun seureuh, irungna kuwung-kuwungan. Alah, euy. Da ku aing mah alah. Ditamul ku aing mah teh. Bener eta kagelisan jeung pangawakanna anu pepal keneh euy. Ah, aing mah eta sel aing mah Sargun euy. Hasil kurang sambar ke Sargun, eh. Lengkak jodoh, sedek. Mangga, pangresa mah lawe. Urang sambar ke, weh. Ki Hambaraka jeung Guntara harita neruskeun leumpangna muruk ka tempat leureuhna si Rawing jeung Manggali.
Ningali Guntara jeung Ki Hambaraka datang nyamperkeun harita Manggali sengkat nangtung. Dumasar kana pangalaman poe-poe ka tukang, harita Manggali henteu ngarasa sentar hate ku Guntara. Sedengkeun Guntara sanggeusna deukeut, harita langsung nyarita ditujukeun ka Manggali. Kenaun ilaing aya di Manggali? Saha eta batu ilaing anu keur sare bernyarani kana tatangkalan teh? Naha bener si Rawing keur aya di lemur? Terus ari Saraswati ge sarua keur aya di lemur? Coba jawab ku ilaing anu sajujurna sagali. Dewek hayang jawaban ayeuna keneh, asok kacang jawab sia. Mun teu jawab ku aing geuning sia. Jawab, jawab sia. Kalah kah ngahuleng imaduh. Ampun, ampun, ampun. Jawab gali. Dewek hayang jawaban ayeuna keneh. Ari si lain. Asok, asok jawab. Aduh, aduh, aduh. Tekuhan teu si Sarbun. Ya urang taroskeun ngeunaan si Rawing pangarsanya. Tenang, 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 tenang. Jangan menjadikan merepek kawas begitu menanyakeunana atuh, Guntara. Haruslah diingat bahwa jelek-jelek begini juga, bro. Gali Surali adalah jawara idaman. Jadi jangan menjadikan meninggali sebelah mata kepadaku, teh. Kenapa sih kamu, teh? Apa yang ditanyakan akan ku jawab hiji-hiji. Jangan sampai merekbek begini. Atuh slow, slow, bro. Yang sedang menyarani kana tantangkalan dan kasarean adalah dudungan aku yang bernama si Rawing, salakinya Saraswati. Kalau kamu pengen tahu mah. Guntara puguh we kagetin sanggeusna dijelaskeun ku Manggali anu keur nyarane kana tantangkalan dina kayan sarete tetelah si Rawing geningan. Harita Guntara langsung ngareret ka Guntara. Aduh direret langsung nyarita ka Manggali. Caritan mana teh bener gali? Eta mangkeluk teh si Rawing, eh? Kabeneran mun kitu mah. Aing geus teu kudu mantok ka kampung kahuripan. Sabab jeung si Rawing panggih di dieu euy. Kabeneran pisan euy. Hasok kudangkeun ka si Rawing teh gali. Jelaskeun ku maneh ngeunaan diri aing, Sargon. Sargon jelaskeun. Mun mangga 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 mangga. Bisi lain hayang nyaho. Ieu anu pareng jeung dewek teh laki hambara ka si Raja Tega. Jago kolot anu bakal ngawasa dunya kajawaraan. Dewek duaan keulu mampah reka kampung kahuripan. Sabab Ki Hambaraka boga bakal ngabinasakeun si Rawing. Anu mata gancang hudangkeun ka si Rawing teh. Jangan sampai papalotot begitu, bro. Aku enggak takut sih. Lu belum tahu gua ya. Hai. Nantilah, jangan menjadikan sanggeunna hal seperti itu atuh, bro. Kamu berdua menitlah untuk menghudangkan si Rawing dudungan aku. Tidak semudah itu, bro. Bagaimanapun juga si Rawing ini dudunganku. Jadi kalau kemudian ada yang wani-wani mau mengganggu, ya, maka si Gali Jawara Idaman tidak akan mengantem begitu saja, bro. Montong lebat carita, montong lebat carita segali. Silain kudu nyaho, ya Ki Hambaraka mibana kekuatan ilmu anu hebat. Si Rawing dudungan silain moal mampu ngimpangan kehebatan ilmu na Ki Hambaraka. Jadi poe ieu mangrupa poe panungtungan keur si Rawing,
Lumata kasok gancang hudang kendali. Mang Gali geus repok pisan ngomong, jadi terus ngahulang sakedeung. Sabab lebah pundukna karasa siga aya anu nepak. Saterusna karasa kana pundukna aya getaran anu aneh. Eta getaran teh terus ngarambah kana sakujur badana. Ngarasakeun kaya anu saperti kitu harita Mang Gali jadi ngarasa percaya diri. Teu ngarasa sentar nying hareupan eta dua jalma. Ya, jangan apa itu mengomong ka mana karep atuh kamu teh Gun. Saena dewe kau. Make jeung menita sageunahna saja. Menjadikan tidak menghargaan kepada orang. Sudah aku omongkan. Begini-begini juga si Galite jawara idaman, bro. Jadi kamu jangan apa itu meniangan pizza sampai kenyang. Dari dulu kamu mah eta we ku ngayakeun pizza sampai kenyang. Yang menjadikan aku tersinggung. Ki Hambara ka ngaret ka Guntara beritus nyarita. Eta maneh neuleuk si Gali nya cawe kawas kitu kalah ka dianteupkeun Sargun euy. Nah teu kasinggung si Indi euy. Wah, atuh sia teh goblok, lain ngajlog wae sege. Oh, wah ku sembada ngomong gentem teh saing. Gamplang beungeut nya tah mangkalu kitu mah, tong dianteupkeun. Pirah ku maneh teu wani. Ngadagor si Gali tapi bikin kakaan, bikin ngajolor teh si wawalak teh. Sora we sama gentem pangawakan ka kersembadani sia ngerakeun aing. Tapi ku si Gali si Ganu sieun main masagol. Tong ngerakeun aing sia teu goblok ah. Ari si lain. Mangkeluk anu kieu patut mah ku diwarah. Babu kayaknya jejeg bobokongna. Mun perlu mah dudut kanyutna. Nang kelompoyok lu ke patut mah. Aduh tenang, tenang ulah pangeresa. Duh noy pangeresa. Kalah tu nak doy, ayo masa, bosan lagi tu sete. Duh punjan, perasa punten ya. Abdi teh, untuk sing nasion ku si Gali pangerasa. Memang laras, si Gali kena diwarah pangerasa. Tapi punten ya pangerasa ya. Abdi teh tidak bisa gagabah kitu wae ngelakukan tindakan teh. Maneh montong loba alasan si Sargun. Cek aing ge hasok dago sina ngajolor babuk sina nyungkruk ka si Gali teh. Tenogeun tah huluna. Ari si aing. Lain urung kagrengkok kitu sih teh. Tengerakeun aing Sargun pan sia teh si Radi ku aing teh. Hasok dago kayaknya jejeg bobokongna. Payaskeun huluna. Cek aing og bila perlu durut kanyutna sih teh. Nabla gobel-gobel geus goblok. Tapi punten. Serius ya. Tentu. Cabok sakwaing. Guntara geus teu ngomong deui langsung harita peureup leungeun ka tuuna ngarah kana beungeut Mang Gali. Tapi Guntara jadi ngaranjug kaget. Sabab Mang Gali tapisna keran leungeun kencana ngapendung tonyokan Guntara. Saterusna peureup leungeun ka tuhu Mang Gali ngakedor dadana Guntara. Hiuk keduk teus, hiuk jeblot teus. Waduh. Wah, Guntara ngageronahan ka nyeri bari ngabangkieung ka dorong mundur ka tukang. Gancang harita Guntara mancuh kentang tunganana. Ngareret ka Ki Hambara ka bari nyarita. Nya cukup abdi ge. Kumaha pangersa? Kieu yeuh kajadianna. Pangersa mah punten yeuh kalangka abdi anu ngabangkieung pangersa. Ki Hambara ka kerung bari neuteup seukeut ka Mang Gali terus nyarita. Maneh hebat oge sia Gali euy. Nya ge beungeut siga rewetan sia teh. Sakali nonyok si Guntara langsung ngabangkieung. Mun kitu mah maneh boga kamampuan oge sagali. Benar maneh wani tarung ngalawan si Guntara ha? Aw.
Ya janganlah si Guntara. Siapa saja termasuk yang sedang mengomong sekarang dengan si Gali. Buat si Gali mah tidak akan merasa sentar, bro. Udah dijelaskan Gali ini adalah jago idaman. Untuk menyingharapan siapapun juga tidak sentar. Manggali Surali mah si jago idaman. Betul ya mah, tidak jijionan ya mereka. Menjadikan gampang lah. Gampang lah ngeganggu sama si Rawing. Rubuhkan saja dulu si Gali Jawa idaman nih. Ya. Kalau sudah bisa merubuhkan aku sebagai Jawa idaman. Bukan menepak dada sorangan Ki Hambaraka. Ki Hambaraka saja belum tentu. Belum tentu akan dapat merubuhkan diriku. You know? Ahai. Ki Hambaraka ngabrileng. Puguh we langsung kasinggung ningali sikap jengar dengan caritan Timanggali anu seperti itu. Manehnya capek teh ditujukeun ka aing sate goblok, ha? Cuma geus ya. Wali nangtang ka aing maneh Gali. Kurang aja sih ya. Geus bosan hirup. Hayang modar, siate heuh bareng jeung si Rawing, ha? Kakarek beguk nonyok dada si Guntara geus ya. Geus langsung bepeuleukeuh ka tarung jeung aing siate. Si aing mah diadukeun jeung murid aing oge si Aka Iran jeung Usep Anyer. Mana naonan siate goblok? Ya si Gali bukan pepelekek ya Baraka. Akan tetapi siapapun orangnya yang wawanian ganggu sama si Rawing dudunganku, maka harus menyingharepan dan merubuhkan dulu si Gali Jawara idaman. Aku tidak mengenal siapa itu Aka Iran, siapa itu Usep. Tapi buat si aku siapapun orangnya akan di ladenan. Maka dari itu, untuk menjadikan supaya leluasa tarungnya, ya kita harus berada di tempat yang lega. Oke? Okay? Manggali kirim nang acurelat muru ka tempat anu lega. Ki Hambaraka kerung diwe sabab ngacurelat tang Manggali jelas ngagunakeun ilmu pangenting badan anu geus kalatih asa. Haram jajah eta si koprok. Wani-wani nang tangkaing eta si Gali. Panasaran si aku aing ku dipodaran baheula ka mangkeluk teh. Alah, Gali aing datang ye. Haya! Curilat cilung Ki Hambaraka ngacurilat muru ka tempat anu lahana memang leuwih lega. Harita Ki Hambaraka, Ki Hambaraka mancuh datang tunganana di hareupeun Manggali. Maneh sigana mah hayang modal leuwih ceuheula si Gali kurang ajar koprok. Rek bela pati ka si Rawing mah teh, ha? Buktikeun tepikeun ka mana ka kabagug baneh teh si Gali kurang ajar. Apareuk sia. Mangkaluk sabati maneh geus moal dibari ampun ku aing sia. Rek naon maneh datang nyapeulkeun ka dieu sagoh ha? Popolokeuk sia goblok rek naon? Punten. Punten uluh punten pangeresa punten. Rek naon sia kitu eweh hante sok goblok gerakeun aing. Aduh, punten pangeresa punten. Abdi teh sanes bade ngahalangan ka pangeresa punten ieu. Anu bade ngalakukeun tindakan ka si Gali punten abdi Mas. Sanes sanes ngahalangan punten pangeresa. Aduh sedek naon sia teh? Dek naon sia teh? Hayang geus gabung aing geus entong punten. Abdi terus terang ieu dada masih kena nyeri pangeresa tadi ditonjok ku si Gali janten pangeresa teh kedah hati-hati we. Si Gali kantos dipasian kakuatan ilmu ku si Rawing pangeresa. Maneh mah bener-bener ngelakeun wae aing sate sargon kurang ajar.
Saukul ku kabeunangan ku sakali tonyokan si Galege geus langsung leungit ka Wanis lain ka Sargun. Sieun maneh ngalawanan si Gali, ha? Ngaku si Asieun maneh teh punten masa. Abdi teh sanesian ku si Gali pangarsa punten ya Allah. Aduh, naon sia sieun enteng. Sori sang jejeg bobokol teh wae punten masa. Abdi teh sanesian ku si Gali pangarsanya punten. Tapi kakuatan ilmu nu digunakeun ku si Gali kitu pangarsanya. Apa abdi ngaroskeun kitu? Abdi ngaroskeun. Eta teh nu digunakeun ku si Gali teh ilmu ti Sirawing eta teh. Nya ti Sirawing kitu bangsa. Punten sanes abdi sieun yeus. Sanes ulima. Tapi upami abdi kabeunangan deui ku panarjang manehna ya tiasa wae abdi teras musak kitu bangsa. Punten ye. Abdi teh sanes sieun ku si Gali eueuh ti tuna abdi mah. Tapi ku kakuatan ilmu ti Sirawing lah kitu bangsa eta. Lah, aduh. Nyelak ka lalu teh, nyelak ka dada teh, aduh. Nyelak ka hate teh kitu bangsa. Ya, mana maloba alasan pisan sama Sargun. Mangas manur sia. Bandungan ku maneh sia. Mangkeluk saperti si Gali anu wali nangtang tarung ka aing, kudu leuwih ti heula di podaran ku aing. Deuleu sia ku sieun. Sanggeus sina si Gali modar karek Sirawing nyusul. Asok mundur sia Sargun. Ngarakeun aing sia. Sok mundur ka belakang. Sumuhun. Nah, sari. Aduh. Entah sari. Pangerasa bol-bol sari. Ya, aduh. Ngerasakan nyeri dana oke. Pangerasa bol-bol. Modar. Sumuhun. Pada munuh ya. Pangerasa punten ya. Namun punten ya. Punten. Abli mah. Ngemutan weh. Pangerasa ngemutan. Punten ya. Pangerasa ulah nganggap enteng kasih Gali etawilah. Sakumanu disanggamkan ku abdi eta si Gali teh kantos dipasian kakuatan ku Sirawing gitu. Laras abdi bah, saya salah bohong pangarsa. Mangas montong ngabacot wae sia ngalangan wae ka aing. Modar. Bale muhun mangga boga basa. Bodo sia. Guntara ngagajang luncat ka tempat anu rada anggang. Bari musterkeun paneuteupna ka Mangga li harita ki hambara ka tu sarita. Maneh wali nangtang tarung ka aing Gali ha? Eta hatina sarua jeung maneh teh hayang dipodaran leuwih jeula ku leungeun aing. Maneh balagu kacida sia. Mun kaayaan aing disasaruakeun jeung si Guntara. Ingatkeun sia. Ingatkeun sagari aing geus moal mere diampun ka mangkeluk kawas maneh sia. Sangeusna maneh modar engke Sirawing ge bakal modar nyusul anu geus leuwih cileulah jadi arwah panasaran sia maneh teh. Aduh. Moal bobong leuwih bangsa. Naon deui sate goblok? Ya kali hati-hati we hati-hati. Ya jangan menghala apa menghilakeun ngomong atuh Ki Hambaraka. Tentang kematian ya, semua orang akan merandapannya gitu ya, hanya masalah waktu, tempat dan keayaan yang membedakannya gitu. Maka dari itu Gali Surali si Jawara Idaman tidak akan menjadikan Risi Kupati rempan sama ajal, swear. Kalau memang sudah menjadikan takdir, siapa yang akan bisa menyingkahannya Ki Hambaraka? Ingat, kita semua itu bakal modal. Maneh geus kudu loba baca sia Gali. Ya ngabaca teh suatu hal yang penting Ki Hambaraka. Lebih baik banyak membacot daripada harus menjadi orang yang pego tidak bisa mengomong. Jadi jangan menyarek saya untuk apa itu untuk banyak bacot. Aing ngomong jeung maneh mah si ganjing hareupan nu gero euy. Asa jeung hareupan anu bolong sagari. Geus saya ka diri sabuktikeun sakabeh kemampuan mae Gali. Oke. Tidak usah diperintah juga, saya mah sudah siap ya Baraka.
Mau saya gadiri atau tidak itu bukan urusan Kiamaraka. Yang jelas, patosna seep.